Kang, kosong Kang. Weh, kosong. Iya tuh dicukur lah. Sok atuh dicukur. Terus gondrong, heeh. Cukur naon kan? Hayang sega Cristiano Ronaldo. Wah, atuh si rupa beungeut kitu teh eunteng sakitu gedena. Nah. Wah, ge bisa atuh. Atuh potongan buukna lain beungeutna ieu. Moal. Terkecuali jika si Pogba. Apa gitu ke pemain bola? Nya apa atuh nu hideung? Oh. Tong hideung lah tong tarik teh nggak suka teh lah job apa. Sarua nu mah hideung. Sok-sok lah bae cukur yang penting mah halus kasep we. Si ieu mah teu bisa diandalkeun tukang cukur teh ah. Eh, seterek dicukur rek. Sok-sok we lah. Jis. Kieu euy ngeunah cukur. Geus lila nyukur mang? Oh, lila. Ah, yang kudu itu ah, yang kudu itu eta mah. Aduh. Emang nih mau pengatur atuh. Ieu nu nyukur, cicing. Mang di mana oge atuh nu disemprot teh buuk lain beungeut. Di mana ge semprot mata kitu, ieu mah kalau beungeut tuh kan beungeut urang kieu. Eh, pantadi ge. Kurang baseuh geus sesakalian atuh yang baseuh mah kitu tah. Eta si gelo. Tah, kurang baseuh kumaha? Cicing atuh. Eh, apa yang dicukur di mana? Eh. Ieu geus baseuh. Kurang baseuh keneh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Sate cicing atuh. Ieu teh geus baseuh, kurang baseuh kumaha ieu? Sakieu. Ah. Eta si eta teu balik pisan. Kumaha urang nu nyukur di mana? Ah, aing mah bungah teh jadi ah aing mah. Eh, ieu teh geus baseuh kieu atuh. Itu cukur teh. Marina oge juk teuing aing mah sanggeut cukur oge juk itu. Aya. Eh, eta mah jelema nu ieu teu balik pokok yang dicukur. Hah, aing mun manang dua sikin nu kitu najis teh kudu nyukuranna kitu hayang teu. Terus geus rek dicukuran ku urang der geura. Eh, jadikeun lah. Cek aing oge maneh matakna ngajedog di dieu atuh rek dicukur teh. Dipikir-pikir tinggal geus beulit kabulusan atuh. Ya heueuh atuh. Aing bukan oge. Geus beulit kabulusan tadi teh hayang dicukur hayang dicarekan. Nya heueuh atuh pan tadi ge erek atuh di dinya. Sok lah. Masih mang cukuran nu penting mah bahagia lah. Eh, tuh nya salah. Cicing matakna kumaha nu bogana dicukur. Hayang dicukur, hayang dicukur. Jempe ayeuna. Geus atuh lah disemprotan wae. Apaan aing nu bogana oge atuh, rek dicukur rek naon? Bodohan. Cing. Cicing sia teh geus wae atuh. Geus tumuh ye. Tah, tingali. Halus kitu. Ah, ngere beungeut nama kieu. Eh nya heuh ari beungeut mah atuh. Pan ieu mah nyukuran lagi buuk lain beungeut. Heuh di rumah yang beungeut yang Ah, mana yang sok anger. Cicing. Tuh. Eh, ada kieu atuh tingali. Jadinya dia beungeut hayang berubah. Heeh. Tingalikeun. Tapi gede mayar. Siap, Awas ya, cicing. Dah. Kang, nah beungeut abi jadi kieu. Tadi mah yang siga Cristiano Ronaldo, ayeuna jadi jiga Dorce. Aku balikeun deui ah. Amun hayang maneh? Ah, mau ah. Mau ah. Tara Mau ah, balikeun deui ah. Balikeun deui. Mata cek aing ge Jadi siga Dorce. Ah, mau ah. Ah, balikeun deui ah, balikeun deui ah. Iya, iya. Ah, ieu daek ieu mah. Bagus pisan. Siap Atuh. lah kieu mah. Ari kitu mah atuh. Ya urang ge daek atuh make jeung aduh. Jadi alus kieu euy. Anggeus lah. Bung, bung, ah. Eh, Bung. Lah hilap oge di like, di komen, di subscribe channelna Heureuy Bandung. Heureuy Bandung. Sukses.